keneh mamamna cenah jeung jukut goreng tuh baraya jukut goreng teh salada. Lah daun gedang. Eh, kamanilan gitu. Ah, henteu kamanilan lagi diketiknya. Nah, nih ya goreng bawang. Ya. Tong poho nya tuh dibarengan jeung sambal beledag tuh jeung peuteuy. Yang Ora bawang goreng make nih ya. kulitna. Bawang goreng, Ngara teh bau cenah. Goreng bawang. Goreng bawang mah. Nah, di dia mah digoreng. Tah, di dieu mah dikerecek. Da di dieu mah perkebunan ge perkebunan bawangnya jeung bako jeung sajabaning we lah pokona sayuran-sayuran. Oh ya we urang mamam heeh. Jeung bulan, aya mah teu tempat. Cek mah cenah bisi kabuhulan moal. Pan maca bismillah alo mah balik kelana. Piro jaba wasabana. Eh budak ceurik kaya we iki. Heeh, urang ku bapak sia digeleneng na tak budak leweh ngenten wae cenah. Heuh cek teh. Bapak. Tuang teh. Diantep cenah. Budak leweh diantep cenah teh. Heuh cek teh kela bapak pan abi teh digawe heula. Sarua. Siapkeun. Jaha beakeun. Sarua aja abi ge milu tuangnya. Apa namun tetuang mangke bisi pingsan. Engke lamun miluan tatani bawang teh geus boga tanaga dang tuang heula.